Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing pamiarsa, wilujeng tepang sareng simkuring Elistriani dina acara Kramat News. Edisi Salasa kaping 7 Januari 2018. Abdi bade ngadugikeun warta di Sabunderan Kota Banjar. Nyaeta hujan ageng nu dibarengan ku angin jeung es. Nyebabkeun puluhan imah balocor. Saberhat tangkal runtuh ninggang imah. Kajadian ieu lumangsung di Kota Banjar jam 4 sonten. Kangge informasi salengkepna dilajengkeun ka reporter Rini Triwahyuni geus aya di lokasi. Wilujeng siang saudara Kalis. Kumaha wae kaayaan di dinya? Ayeuna kaayaan hujan tos raat. Alhamdulillah tos teu aya angin sareng hujan es. Simkuring kaeng laporan, aya bumi nu katinggang tangkal. Tina eta kajadian ngakibatkeun saurang warga jadi korban. Di dieu simkuring atos sareng salah sahiji keluarga korban. Sareng saha namina, Pak? Rafli teh. Bapak nuju di mana pas kejadian hujan es ieu? Abdi nuju di bumi. Dupi Bapak nyaksian bumi warga Bapak anu katinggang tangkal? Nyaksian teh tapi da kumaha deui kabantosan ge aya tos takdir maot mah abi teu tiasana naon. Oh, mohon Pak, hatur nuhun kangge informasina. Ayeuna abi nuju sareng Hansi Purwaharja. Ibu, kumaha perkawis kejadian bencana kamari dupi aya korban nu sanes deui janten kumaha pengamanan Hansi di dieu? Ai korban luka-luka mah seueur teh, mung aya nu ngantunkeun hiji, teras di RT genep mah aya 2 korban anu ngantunkeun. Masalah pengamanan mah kasadaya warga kedah waspada. Lamun kamari seueur korban ge kedah tenang sareng sabar, tapi arurang ge kedah jaga-jaga bilih aya deui hujan es sareng angin ageng susulan. Innalillahi, mohon Bu, hatur nuhun kangge informasina. Nuhun teh sami-sami. Ayeuna simkuring uih deui ka Elis di studio. Mangga Elis Triani. Mohon hatur nuhun Rini. Ayeuna simkuring tos kahubung sareng Alex nu aya di RT genep. Mohon Elis ayeuna abdi nuju di TKP sareng Pak Kiki salah sahiji warga jeung saksi tina kajadian bencana ieu. Bapak punten tumaros, eta pami kejadian tangkal runtuh teh kumaha wae nyuhunkeun penjelasanana. Janten kieu ya Pak. Tah abi teh nuju ngaduk nih. Ngaduk we keur ngaduk ningali ieu naon langit teh meuni mendung. Lah keun cek abi teh hujan ieu lah paling hujan biasa. Abi keur ngaduk teh dilanjutkeun ku abi. Plek teh cuk celak eta teh es Pak disarengan ku es eta hujan eta teh. Angin we gerde. Abi teh tuluy we lumpat ngiuhan nih. Tuluy lumpat. Ngiuhan di saung. Breug we saung eta teh da katinggang tangkal nih, tangkal goyagan sadaya. Janten gitu Pak lah. Oh mohon syukur atuh Pak pami salamet mah, tapi anu jadi korban teh saha wae? Nu janten korban mah ieu nu gaduh bumi ieu. Bapak sareng mamahna tak tos ngantunkeun. Tuh aya pinana tuh. Pina ka dieu pina. Tah ieu keluarga korban, anak korbanna Pak. Teh pas kejadian eta nuju di mana? Abi nuju di sekolah. Kumaha wae anu teteh raos ayeuna? Ayeuna teteh linggi di mana pan bumina katinggang tangkal? Abi linggi di bumi mamang, da kangge ngarenovasi bumi teu aya acis, janten ukun pidoanna we kanggo keluarga abi. Mun pasti sadaya ngadoakeun teh, hatur nuhun teh. Nuhun sami-sami. Ayeuna uwi ka studio, mangga Elis. Hatur nuhun ka reporter Alex Simorangkir sareng Rini Triwahyuni. Janten kasimpulanna yen bencana alam anu terjadi di Kota Banjar khususna di Purwaharja RT 5 sareng RT genep atus aya 3 korban. Kusabab kitu sadaya warga kedah waspada da ayeuna cuaca kadang teu tiasa diprediksi. Pamirsa, tanggara pasundan ieu urang cikapkeun dugi ka dieu. Wilujeng tepang deui dina warta anu bakal dongkap. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saha namina, Pak? Rafli teh Bapak nuju di mana pas kejadian hujan es? di bumi. Ih. Bapak nuju di mana? Abdi nuju di bumi.
Ayeuna abdi nuju di TKP sareng Patiki. Salah saji warga jeung saksi tina kajadian bencana ieu. Bapak punten kumaros, eta kami kajadian tangkal runtut teh kumaha. Ieu na kudu. Salah. Ayo tuh kana rekaman ya bener nih. Hoi, gagal. Batur sahur